Tebih moal burung kasungsi ieu Bambang Semantri parantos dumugi ka pusir dayeuh Nagara Maespati. Bari culang cileung kaayaan di pusir dayeuh malum pagaliwotana kanaraan. Pagaliwotana jalma-jalma anu aya di pusir dayeuh ieu Maespati kitu kaayaanna. Nanaroskeun ka unggal jalma mana. Ah ieu mah so mantri ngenger. Teh. Memang da puguh Giri Harja tilu ti almarhum Abah Asep Sunandar Sunaria. Atuh teu hese. Ieu teh kaset pitana nya. Langsung ngajugjug nyaketan karaton nagara. Ieu teh alus caritana, seru da. Di patamanan ieu Sumantri ngenger. Gandawala nuju beberesih kaayaan. Lamun ieu mah Sang Hyang Tunggal Wibawa. Euy, Sang Hyang Tunggal Wibawa ge sae. Oh, ilaha illallah. Nah, si cepetnya. Ketemu lagi. Oh. Ayo ku kitu teh mah gok deui, gok deui nya euy urang nya. Panjang umur teh kan. Heeh. Beberengan teh jeung nu kararieu we can geuting-geuting. Geuning kasep anan ini dieu ayeuna mah. Itu langsungnya. Aduh, tos lami di dieu asep anan. Ngan turun harekat cenah bejana jadi tukang peking. Aduh, ampun, asep anan. Heeh. Kan daging naik kan. Ampun, aing aduh. Heeh, kawan si Dawa. Coba. Lah ieu Ya, kitu euy, oh. taki jararadi. Lumayan kan di gunung juragan. Heeh. Eta butuh sikina teki teh keur suweng. Lain keur suweng, tertutup. Alah. Ampun cing euy. Ngadunung.